Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lejeng ditepang daungkeun deui sareng sim kuring Mang Dedi Mulia Dinata. Kiwari baris medarkeun hiji carita dina judul Wirosada. Jadi pilih ku galih anu saeda, singkahan ku manah anu abona, anggopi untengen ugonin urang lumampah di alam dunya. Wilujeng ngabandungan tuk dugikin ka rengsena. Wargi-wargi mangdina para baraya di mana biayana utamina ke para baraya radio SMS anagaruhan hanca ia carita jawara di gua maun anwari ayuna bersih bandunganku para baraya bagian angka 28 sakuman kantos di paluruh naskah ia carita hanca peting kamari bagian angka 27 padaran mangdini kebegatuan ki dengan sealam durang khususna tepungna dua sobat nyatana Wirapati Katut Kalasulya anu kungsi patelak walatan salah paham kearnya harita tepung di sisi wahan kumaha tuh para pamirsa lajengana ieu carita langkung paos nah mangga urang sami-sami bandungan ku sadayana namun ulah kagungan kadihilat jandra poho panto lali kana kunci. Wilujeng. Nak surat cai wahangan harita mapai sang kayaan alam berang. Manuk-manuk recet di serada milu mapai sang kayaan alam. Beh di sisi wahangan ayah dua tangtungan jalma teng kerting jaran teng. Horeng si mana horeng Wirapati tepung jeng. Baturna
Jujur kalak surya teh ya. Malah hari tak birapati pok nanya di anggana. Ya. Gudung bade jiga ke naon ul. Cik Wirapati berselungut nyamperkeun hati nalugina. Teu bingung teu ingat higa tadi. Ngan jalma euy dere teh. Hijutan tong ajaja ka urang Cibeni. Nu ngaku ngaran sada. Tadi teh gelut jeung dewek. Terus balangkeun kana wahangan. Barang di lempang ku besok ku dewek. Kamurung ngoleang manten ka hiji tebang geluk. Terus heun ngadalep. Tuh, muncul deui. Hari ayeuna beut mangijir si Raing. Kumaha teh? Lumitina. Salam atuh si Raing. Kalau surya ge tenembongkeun rasa ceceud. Teh ieu ngarasa ambak ka Wirapati. Ka Wirapati teh. Da ti kamari oge geus leungit amarahna. Surya. Ampura dewek weh. Kamari salah sangka ka si Raing. Kajurung tinggu nafsu weh. Nu akhirna dewek celaka gegeh suruk sarea. Aduh teh. Wirapati bari cau ngajak sasalaman ka Kala Surya. Ku Kala Surya ditarem, ditarep, ditampanan bari jeung ngarengges geuk diuk dina jukut. Wirapati nya kitu keneh. Ubah teh. Baruk nyangan hiji mangkluk jajaga. Nah. Nyangan hiji jajaga ngaku-ngaku ngaran Wirosada. Wirosada. Heeh. Kumaha ciri-cirina sugan we dewek? Bisa nerangkeun ka si Raing. Cuk Wirapati deh harita. Panasaran ras inget waktu gerut jeung manehna di guha teh atawa dina sedong deukeut curug. Bung teu galing irungna mancung kulitna semu hideung euy. Dina pipi katuhu aya kadang. Celana coklat baju hideung beuteu sarama sarta diikat batik barangpang semplang. Tah kitu tanda-tanda nama. Ngan si Raing mah manggiha da mah tepung atuh. Cik Kala Surya nyanyahwanan. Nerangkeun ngeunaan Wirosada sarta luharpan kana tepung deui. Atuh meuni ngajenghok Wirapati teh sabab anu ngarebut nyisutirah. Akur pisan jeung anu ditataan dieu ku Kala Surya. Wah, siraka sur. Heh, siraka da mun kitu mah. Manehna teh musuh gerot atuh. Nah, maka dibarangkeun ka wahangan atuh. Ai siana teu inget ka dewek nu aya di wahangan. Wirapati nyalahkeun ka sobatna. Nu harita colohok bengong jiga na bae can ngartieun. Heh, ai si Raing. Kumaha di maneh wira? Nah, yaho mah yaho aya di wahangan. Tapi naon maksud jeung tujuanna omongan si Raing bieu? Apa mana teh ngagrag ka wahangan sote Raing? Ari cicing dina cai. Naon maksud bieu teh? Sok jelaskeun Wirapati. Ai sia. Enegeun sia Surya. Sia nya nama hiji teurah teh ampir tapi milik ku dewek. Sabab? Sabab. Basa maya luncat kana cai. Heh. Kasusu ku dewek. Benang. Benang. Terus? Terus ditewa ku dewek di babang ojai ka sisi. Tapi tenaga dewek kabur rusu. Akhirnya ngaguru jangka na curu. Mantu eh cilang kamar dewek tidak ada dewek oge buka akal. Terus dibawa ke jero sedong. Sedong lu ayak. Jero gen curu. Cai curu. Ya dirinya di akalan sangkan benang. Waduh. Kenawan? Hanya kau gerak nalai lumayan tak dewek. Babadu. Egelan. Ngerawes. Majejok. Wah. Ngan tadi hampir benang ku dewek. Sabab mana jiga-jiga. Kena ku tenung ngai. Nurut kena parenta dewek. Betul kasari sia Surya. Wah. Sia hasilnya. Bira. Ish. Kehola. Dewek can beres kadungin kena dia. Dititah ngalaan gelung. Ngagugu. Cicin katu. Dititah ngalaan kamaya. Tumaha. Terus? Terus. Di sini muka samping. Waduh, oi. Tapi edas kepenyahuan. Ujung-ujung. Beledah kena huru aing. Ayah anu ngadangwar ku batu. Waduh, liur huru aing mata utang gede. Aloh. Jadi terhasil, asan. Tapi dewek mau gajian. Pikun.
najah benturan batu. Barang direret ka tulang. Aya si jajaka anu ciri-ciri na. Sarua jeung disebutan dia kumane. Jika nama si Rosana Tia nanti. Waluh, gitu noh. Kelasurnya bengong. Ternyata bakal gitu dari nak. Oh, gitu. Macam hanya kan. Nah, si jajaka makai dipicin ke wahangan ku si lain. Jadi we gak ganggu ka dewek. Jenggolak na di uru edan ta. Dewek dipikin ke babalongkengan ke terlengan. Tak ingat bumi alam. Adil lili-lili ges Allah. Yakin kabur di bawah ku si jajaka eta si ucun burung. Hakanan aing kalah di gadang. Goblok deh. Barang kala Surya ngadengi keterangan kitu di Wirapati. Kala Surya de ngomong lihat yang mah ngagermet ka Wirasada. Ambek ngedek tanaga midek sabab musuh nagis tu. Komo ngadengi bejak kitu di Wirapati mah. Begi panas weh hati kala Surya teh. Eh kala. Nah isulain kala ngawulung. Tak percaya ka dewe ka jawa is. Lain tak percaya Wira. Tapi dewek teh handeul euy. Hanas teu dipodaran we sakalian cerita teh si Cucung Wirasada teh. Da geuning bet kitu kejadianna. Na kumaha mimitina jeung sia? Betepung jeung si kasabaran. Kieu dongengna teh euy. Barabat kana Surya ngadongkeun lalakon ti mimiti manggih Wirasada. Anu kuluntang kelenteng sorangan di sisi wahangan. Tepikeun ka danget harita. Urusan gelut oge didongengkeun. Yen Wirasada memang unggul. Tah kitu dongeng mah heura. Wah, kira kalau begitu masih tegara. Urang teh jadi boga musuh nyata na pamuda-pamuda urang Cibeni. Kumaha lamun geus ieu? Dari si lain teh hayang malas ka musuh-musuh nu geus kurang ajar. Tang tu kudu aya keun bari tungan, heura. Tapi ulah ayeuna. Ya aduh. Keun heulat. Sina pohon. Sangkan malehna balanga. Sabalah mun ayeuna disorang mah. Tang tu geus siap-siaga pikeun ngalawan urang. Tak kitu euy Wira. Heulah. Samemeh ngajorang ka Cibeni. Rek di mana ngajadog teh. Cepet pati. Bangun teu sabar. Oge ngarasa bingung ku pitempateun. Eta mah kilah yeuh eh. Urang balik ka panyambutan teh. Tuh kudu balik ke Panguron Singajaya. Sabab. Urang teh geus dianggap murid durhaka. Sagalian we urang kabur misahkeun diri. Duh. Ngan kudu usaha sakuat tenaga. Maksudna? Maksudna mah pikeun namahan ilmu pangawaruh jeung pangabecus. Pikeun ngayonan si Singajaya. Bisi jina hiji mangsa neangan ka urang. Oh iya. Terus? Atuh sajabat kitu dengekeun si Wira. Ukur ieu ge. Kudu tantatan euy. Pikeun gegempur urang Cibeni. Nu memang kuat oge tamanggeluk. Tah kitu kumaha satuju si lain? Wira bade. Nah, satuju wae dewek mah. Memang eueuh di jalan sigeun iwati kitu nya tuh. Urang balikeun awe ka panyebutan. Ongkor lapar dewek yeuh. Boga hakadun teh wanto euy. Kudu boga si botong yeuh. Cek Wirapati jeung ngantung barjeung sapan beuteungna. Urang nawek tangeh gardara atawa ngalah manuk keur eusi beuteung wae mah. Atuh sajabat kitu degek ka Sawira aya keneh baju keur salin. Ngaran si lain teu bebuligiran kitu juga tarsan kamurusan. Hayu urang balik. Ai sia ngomong teh. Hayu balik. Brang atuh dua nana lalempang. Maju ka giran mapai-mapai sisi wahangan. Lebah rungkun haur terus ngara aswahangan. Sambil tepi ke belah ditu, terus bilak mengkola ke belah kincasu, panarungkun anu caneong. Breh atu manggih lawang guha, terus dua nana arasu. Sambil ayah dijeroguk deh dari berijin pating harulang, jika nu bingung kupilampahin. Nya sambil seririh dina kacape dua nana ngarintik caneh gar anusok, ngaralinun kawahangan. Tetela babari jeung barisaan pisan bareng alana teh. Sakeudeung oge atuh geus meunang kitu
ayam cangeh gar anu gelede teh ya. Gancang baralik di kaguha. Eta cangeh gar di piara sangkan bisa kadahar. Kitu jeung kitu wes. Salilana bari jeung nungguan waktu anu alus. Maksudna nungguan waktu alus pikeun ngemitian deui ngalalakon. Para wargi, urang jojo ringkesna mangsa alam dina ieu carita. Teka catur panjangna alam poe, minggu, nya urang kocatkeun 2 bulan geus liwat weh ti harita. Para wargi, leut 2 bulan ti harita. Kala surya jeung Wirapati patimpun cengis bari jieu ti guha, sang geus saged meunang dangdan, kawas-kawas rek indit-inditan jauh, rek ninggalkeun eta guha, nuparanti nyumput. Sang geus araya di luar, lawan guha ditutupan deui ku batu, sarta diburugan ku regang-regang haur. Sang geus kitu mah beraduan ngamian, nuren bedog gagah pisan. Kawas-kawas nungrek miang kapang peranan. Kapan aliar geus lu? Hah? Isi aku bonge. Kaman aliar aina? Kudu pungu tujuan ana tuh. Ngara tegap lah, dahari neangan guru lah. Atau wadek neangan hakanun hula. Cik Wirapati nanya baru jeng lempang. Nikilik nuturkeun we sabab kala surya lempang tihla. Neangan hakanan mah gampang, Sawira. Mending oge urang indit ka Gunung Samung. Maksud? Didinya aya jago nu katelah Panji Ruyung. Sa? Panji Ruyung. Boga murid hiji ngarana teh Gagak Bodas. Dimana-mana di Gagak mah hideung. Aisia pokona mah ngaran mah Gagak Bodas, weh. Hidung hidung aing jaho manuk gagak mah hideung kabege. Ngan imah ngaran jelema katelahna Gagak Bodas. Ai kitu. Beja nama gagah cenah euy. Jun luhur kasaktianna. Tah urang teh perlu ku elmuna eta si Gagak Bodas. Bodas pikeunan ngan Singajaya jeung urang Cibeni. Kitu ke pamikir dewek mah cing, ke pamikir selain kumaha. Cik kala surya tegas. Manehna leuwih loba pangalamanana. Minengah denge beja tibatur minaan jago-jago anu nganci di Gunung Sambung. Ayulah. Tapi memang dewek satu pisan lamun tadinya mah. Dewek oge geus ngadenge minaan hiji jago nu aya ditu. Sugan-sugan we tamparan geung banda ilmu aneta itu. Ayah di sate Panji Ruyung. Panji Ruyung beja nama bisa mancala putra mancala putri. Sate nya Panji Ruyung bisa ngerubah wujud jadi satu galak. Tuy nya jeung nama dah. Nya kitu euy dumata kabita aing keur nyium sieunan musuh ngarah teu kudu sampai gelut. Wanana terus saya ngobrol sepanjang jalan. Tujuanana rek najug-jug ka Gunung Sambung anu kacida pisan jauhna. Malahan mah lamun dilempengkeun mah bakal ngaliwatan Kalang Sambung anu dicicingan ku murkana teh. Kasugri para wargi, dina waktu anu sarua,
lebakan perjalanan eta dua jalma yang lempang sorangan bangsa se. Malahan mah bari jeung ada tereh kakencak jeung kakatuhu kawas-kawas ayang beteangan. Saha eta jalma? Ureng si mana ureng murkana-murkana tea. Anu harita atu tilemur Cibeni langsung muruk ka eta jalan geus aya di eta tempat. Tereh tepi ka guruna nyatana ka gunung kalayar. Bekelila beki deket jeung duaan. Lantaran muju. Muru hiji parapatan anu aya hareupeun eta jalma. Tungtuna jog anjog di parapatan. Reg kiluan eureun. Itu ieu silih polong pada-pada ngarasa kaget. Leuh. Haturan baraya. Bade kamarana ieu teh juga-juga nu rarusuh pisan. Cek murkana nanya leuwih diheula. Panon nurut ret ka Wirapati, ret ka Kalasurya. Pok Wirapati harita ngajawab bari jeung toleh nutup kawas-kawas nu hayang sirik pisan. Bener. Kuring teh duaan rusuh. Siapa barek muruk di tempat anu kasida jauhna? Sajeun, rek ka mana deui? Jiga nu tumandina pisan. Kuring namurkana. Tah. Murkana. Di mana? Asrama di Karang Sawung. Maksud? Rek tajuk ka Gunung Kalayar. Aya perlu ka dinya. Geu bisa direk rek ka mana atuh? Jeung saha ngaran? Murkana malik nanya cakakak Wirapati siri. Hatena ngerasa reugeug asa aya batur ngobrol meureunan. Yo, hey, Mur. Bari diukah ngobrol ayeuna pada saose. Tah ngeunakeun dewek Wirapati ai ieu sobat dewek ngadana Kalasurya yeuh. Yeuh duk. Cek Wirapati ngajak sasalaman. Itu deui Kalasurya. Bukgek dayeuh dina jukutanna peuntang kalahanta. Luh, leuwih dikenalkeun tuh. Moga-moga we sing nambahan baraya jeung kabawuhan. Bener gitu. Moga-moga we sing laksana jadi baraya geuga yeuh. Ya, ya. Kuring duan teh ka jungtung ka Gunung Sambung. Anu pernah na kiduleun ieu gunung. Sarta ka cida jauh na jang. Jiga nama pidatangeun ka ditu teh engke pasosore atawa peuting wa. Heun. Kaperluan kuring belah teh kudu nyaho. Saban moal aya gunana keur anjeun mah. Aida mah mending gerak dongengkeun terangkeun pamaksudan anjeun. Narik naon losos ka Gunung Kalayar teh? Naha boga baraya atawa kumaha? Sabab lamun anjeun percaya mah kuring duaan ge urang dinya. Cek Wirapati bangun panasaran. Hayang nyaho kana maksud jeung tujuan murkana. Ali Kalasurya ngan ukur ngabandingan we. Tapi bari jeung ngetenan kaayaan murkana. Sanes teh naha laras eta teh maksadan teh. Nuhun atuh urang Gunung Kalayar mah. Tangtu we bisa nulungan ka Sim Kuring. Naha nya jadi tu teh aya jago kahot. Kuring teh aya perlu ka anjeunna rek minta tulung. Ceuk murkana nanya deui. Sarwakan ngabejakeun niat tusanyana. Bener jam. Jadi tu aya jago kahot. Tapi ulah loba cinta tanya di dia ye. Gerak kopong kaya bijakin pamaksudan ujang sanyana. Narik naon ngaburu kadinya. Kieu geurai teh. Kuring teh boga kasusah lantaran cicing jeung musuh. Nyukung si nalukeun bapak kuring. Malahan mah bapak kuring maut nage ku musuh. Ku eta musuh. Da ku lantaran kitu kuring teh. Asa nunggele sirup teh teboga balad. Rek ngalawan ku kekuatan. Sama bulur oge kelakadar bilu ka musuh. Seterusnya kuring teras inget kena omongan bapak jenatna. Yen boga sobat cicing di Gunung Kalayar. Hiji jago anu kasohor. Tapi kuring teh poho deui ngaranna ite. Jeung can kung siwawu dijeung anjeunna oge. Cika oh, kuring turungan sugan jeung sugan we. Anjeun waan nyaho kata jago. Naha saha jenenganana? Di mana lebah-lebahna? Kuring teh geus nepungan ka anjeunna lamun perlu marek guguru. Sabab hayang boga ilmu nu cukup maksudna mah pikeun ngaburak marik musuh. Tah kitu maksud teh. Thank you.
Wirapati barang adengi atau keterangan timur tanah. Wirapati nyakiduri kalasurya unggut-unggutan. Terus selihreret bari jeung sedikit cepan. Tekung sirapok Wirapati harita. Tujuan anjeun ka hardi. Geun geura urang jawab. Aya mah kuring teh hayang nyaho leuwih jero. Dina urusan nalakon anjeun. Na kumaha nu sanyana naon sabab na nepikeun ka boga tujuan kitu? Ieu lalakonna teh. Besok bangunan barabat murkana ngadongengkeun nasib kijuana pati dias bapana nu maot alatan nu belut atawa tarung jeung musuh sarta paguron anu sijingan ngadejabal ku musuh dibejakeun kabeh dongengkeun kabeh maksudna narah kahartian ku rapati jeung kalasurya atuh pungguh we barang Cibeni disebut-sebut duanana jadi kaget. Kamusuh-musuhna aya Andi Cibeni. Jerojoi aya niat arek ngolo-ngolo atau ngabobodo kamurkana. Sangkan ngahiji jin maranehna pikeun nambahan kakuatan cenah. Saat itu dongengna teh. Numata kuring teh perlu balad. Kurang megeseui. Karunya teh, kenapa gitu mah perlu dibantu atuh. Sebab jelas anjeun teh dihina jeung dicacampah kudu ngaran si Purwa. Ayeuna mah kieu ya. Kuring teh bisa bantuan kana kasusahan geus, tapi kuring boga niat anu sade. Niat naon? Jagakeun heula tuh. Rek kabantu kana kasusahan anjeun. Tapi anjeun kudu janji, daek teh jeung kuring. Kumaha sanggup atawa daek atuh. Pokona mah sanggup we. Nama geus mun ngahiji atuh waya. Tapi kumaha carana ieu jeung nadeui kumaha kayaan di Gunung Kalayar atuh. Murkana marah mai bakat ku bunga. Sababnya eta anu diharepkeunana ge. Ya. Baragana jago-jago duaya di Gunung Kalayar, ngaranna teh Singajaya. Singajaya. Tapi ada mah geus eueuh. Nu aya tinggal murid-muridna we. Kabeh oge elmuna sahana beun kuring. Ya. Namun anjeun bener-bener hayang ngulik pangarti, ngala pangabisa, leuwih hadeh milu jeung kuring duaan. Sabab ayeuna teh rek ngajug-jug hiji jago anu leuwih kahot. Ngaranna teh Panji Ruyung, anu cicing di Gunung Sambung. Tangtu di ditu mah leuwih luhur elmuna. Sabab dina dangat ieu mah manehna ngukur ka sohor. Tah kitu jig, ari kumaha? Syukur pisan weh, hayu. Hari diajakan mah. Tapi kuring mah, mawaka terus ngamukin diri tu. Maksud? Ya paling bisa minggu atau wadah minggu weh. Saya terus namarek balik heula ka Karang Sawung. Bisa dicuriga ku batur. Terus? Saya terus namun namun disuawuh jeung Panji Ruyung, kuring ngerek datang deui. Namun aya kesempatan hade. Anjeun duaan mah, pek weh. Sing bener-bener ngalap elmu. Sing ngepikeun ka jucung ngarah kuring aya salindunganeun. Tong. Tong. Hayang geus we. Geun ke urang bebeja ka gurunya. Urang mana? Urang miang. Ulah terus ka Gunung Kalayar. Cuma moal hasil. Cik Wirapati bari jeung terus nangtung. Hatena bungah meunang balad saurang-urangnya. Yah, hayu atuh mumpung isuk kana di. Nya sanggeus pahit pasini. Beral tiluan miang deui. Ayeuna mah jadi satujuan pada ngajujug ka Gunung Sambung. Deuk nepungan Panji Ruyung. Muka sohor jago kahot tanpa tanding. Thank you.
para wargi, urang jojo ringkesna lalampahan Wirapati mungkana katut kalasulya. Urang kocap geus tarapi weh kanu dijujug. Harita teh geus aya di hiji palataran anu pinuh ku pepelakan. Sarta di pagar ku awi kira-kira satangtung jalma. Di tengah kebon aya imah jangkung leutik-leutik nama eta imah teh tapi campereun estun pi kabetahin. Reg muteruan teh eureun. Tewani gagabah asup ka jero teh palataran teh. Ka jero palataran sabab di pagar jangkung. Keur ketutok ka lasurya harita. Kumaha teh? Supaya aman jeung teu matak curiga. Nah harek ka jero heula saurang atawa uluk salam sintarik sabab dilawang. Teu aya anu ngajaga. Tah, jadi urang kudu hati-hati bisi disangka musuh ku pribumi. Cita Lasurya berjeung leutik ka Wirapati anu keur ngahuleun mungkir. Tah, lu bae aman. Mane duaan ngadaguan dieukeun. Dewek rek asup nepungan pribumi sugan keur aya di imah. Itu ge, suga moana naon deuih. Ah, moal. Yeuh atuh jero. Kadé sing sopan jeung ati-ati euy. Sabab di tempat batur mah ulah gagabah. Kana Surya ge satujueun. Nya sang geus kitu mah Wirapati teu manukir. Langsung geus asup ka eta pelataran. Bari jeung tetep waspada tur iatna bisi aya nu ngabongkan. Sarengkeun kana Surya jeung batur nu anyar tetelah murkana ngadaguan sisi pelataran. Bari jeung nempo ka perbah imah teh. Tunda murkana jeung kala Surya ayeuna urang Bandungan ngalampahan Wirapati. Wirapati harita teh kalawan coba mikir barang keur tenang leumpang. Siap siap aya barang bot asna porela ngarepet kana dada Wirapati. Puguh we mata luas jeung luncat ka geger kepos kepos eta barang teh milepas ka tukang. Cep ratangkat jauh menikir kaparat semetarahna. Horeng tilu peso matak paur. Jadwal teweh, dibagiakin aing. Tapi kudu sabar sabab aing ayah kahayangkin bae. Nguji merentak duge. Cik gerentes menghap teh Wirapati, beri jentus maju doi. Kewaspadaan lebih ditingkatkan, bisi ayah lebih dikitu. Tetela tenyahan. Kakara oge tilu lengkah nuru imah. Rizki papang deh kubaran anu matak bahaya. Ayana mat tujuh pasar nyemprung murukan awak Wirapati. Tiluhur dua di tengah tilu dihandap dua. Sakudur awak Wirapati diancam bahaya. Atau puguh mening ngalanya Wirapati deh. Kalawan tersadar. Jerung-jerung Wirapati luncat lebih tali. Tergigir berjeng terus ngakurian tiada obat. Gila kena tangkal gedang. Borobot, bro. Tangkal gedang rumuh ke tubruk Wirapati. Reka tukang tuduh pasar. Mesti nyerepak. Rek ngancem. Ngancem gina tani. Wirapati ratu gedantung. Benet sepak koneas. Can jejeng pangacianana cakakak enusli. Sorana ngagerem handaruan. Mata keung jeng keemang. Cana, sorana jiga ayak di mana-mana. Estuni mata clear ngadengnya kena nage. Wirapati oge rutret kakenca jeng kakatuhu. Tapi anu katempo uwa kita tangkalan jeng imah. Sohari suri, teridek. Rek naon kikituan ka ayung. Cekeun teh sate Wirapati berjeung ngarapar. Ngalapar rada teueung ngadenge kitu mah. Tapi teu kapok da cek pikirna moana naon. Sabab manehna teu boga niat jahat. Datang kadinya teh arek ku guru, hayang nambahan ilmu panemu jang teh pamake. Nya harita keneh Wirapati leumpang deui. Ngadeukeutan ka eta imah. Tetela aman eueuh nu nyerang deui. Ngan barang jauh kalipun imah. Wirapati beri calangap surut nam. Beri jeng. Tisik nangi ihan mane. Didinya ayam maung kercumagu. Beri jeng maung teh malong. Kamanehna. Ada buntut kupat kepot es tunung pika gilai. Silu. Wirapati mencapi katukang.
rek ngomong kerah bebelak-begat, berak-bak-berak-bak, berak-bak, berumpat satekar tenaga. Tapi siap. Allah! Tidak mengadahan buah anu doyong. Gebru atuh. Harita Wirapati rubuh berijeng gegerungan. Terus usapan tarang berijeng jurung kunung arek udang deui. Kalawan teh kanyahuan hareupeun geus aya amaung, nangereng mata ku kurayeun, mata paur, matana melotot semuhurung atuh puguh Wirapati teh ningali yak-yak bakat puseun. Wirapati ngomong balak-balak-balak dihanap meluh narebong sungguh celawak teu sorakan panon melotot awak naik hidup gaur atuh eta maung teh ngagaur alias disana terus ngadeketeyep ketayap ngadek ketan kau Wirapati kep ngegel kena lengan can para miarsa para pemirsa cari tolong tunggal kumaha lajengan insyaallah ini ya mbak mau satu rasaran sarua urang sami-sami bandung ini di bagian anukan 28 dari helak ke para baraya anu bade ngelingan acara taruh cingkuling panuhun panuhun ketik taruh cingkuling ku tulisan anu gelade tunggu kemarin lebih beratus mana dikantung